Jadi jalma anu bijak kudu yakin mesti mampu. Ceuk Sari, nyumangetan babaturan deketna Juminten. Juminten nyaeta jalma anu boga kamampu dina bidang matematika. Anu ayeuna keur dikarantina ngawakilkeun sakola peda ngiringan Olimpiade Matematika SMA atawa SMK saderajat tingkat nasional. Unggal poe, Sari ngaduakeun jeung nyumangetan Juminten nu keur usaha ngabanggakeun sakolaan jeung provinsi. Juminten ge bakal ngausahakeun demi jalma anu dipikeun nyaah, seueur pangajaran anu hese pikeun Juminten. Tapi Juminten tacan kungsi nyerah. 1, 2, 4. Dina tengah peuting, Juminten keur diajar. Ujug-ujug aya SMS asup dina HP Juminten. Oh, ti si Sari. Si Juminten seri ningali SMS ti si Sari. Ari Juminten nuju naon? Punten abdi nga-SMS peuting-peuting. Semangatnya 2 minggu deui atos lomba. Sing semangat Juminten di dieu abdi sareng rerencangan nu sanes ngadoa kalancaran Juminten. Juminten ge ngabales ku kabungahan sanajan tunduh. Akhirna Juminten teh kasarean nepi ka Tibra. Sabab si Juminten kacapean diajar. Nya kitu we kahirupan sapopoe si Juminten. Wah. Si Juminten heuai tarik. Juminten teras kacai nyandak wudu. Langsung salat tahajud. Juminten nyepeng tasbeh jeung ngadoakeun ka Gusti Allah supaya bisa ngabanggakeun nami provinsina, utamana si Sari. Dinten ieu poe Rebo 1184 dinten deui nyaeta dinten 1184 dibagi 7 170 sesana 4 Rebo ditambah Rebo tambah 4 dinten Minggu. Jumlahna 1 tambah 2 tambah 3 jadi 60 hiji nyaeta 62 dibagi 2 3 hiji dikali 6 hiji janten 1880 hiji. Juminten Seri Sugema bari ngerjakeun soal tina Olimpiade. Menit ka menit kaliwat bari husyuk. Juminten ngerjakeun soal tepat bari jeung laun. Kesa ngucur ngalir di pameunteunna. Sanajan kitu, Juminten tetap semangat. Gawena di ditu ngan saukur ngadoa, SMS-an jeung si Sari. Diajar jeung diajar. Juminten ingat mun isukan teh geus lomba. Ingatnya maneh kudu yakin lamun maneh tangtu bisa. Terus vitamina kudu dieueut. Tong poho ngadoanya isukan. Isuk-isuk maneh kudu diajar deui nya. Ayeuna geus mandi acan. Nya, maneh geus tuang acan. Hayu enggal tuang bisi isukan maneh gering. Ke teu bisa milu lomba. Mun teu bisa ngilu lomba, moal bisa menang. Mun teu menang, teu bisa disebut ku Bapak Gubernur sia. Sadayana geus disiapkeun encan. Patlot, penghapus, pulpen, jeung panggaris geus disariapkeun acan. Isukan tulisanna ditingali deui nu rapih jeung jelasna. Poe eta karantina diliburkeun sapoeun. Sari nelpon Juminten. Juminten ngadangukeun sabari diajar. Panjang lebar nyarita loba di telpon. Ujug-ujug telponna paeh. Juminten teu sadar lamun telponna paeh. Kaisukanna si Sari nelpon si Juminten deui bari jeung ngomong. Juminten, hampura kamari pulsa Sari saep. Ayeuna tos diisi deui da. Juminten, geus salat acan. Keur naon? Kaisukanna si Sari nelpon deui. Kasih Juminten nu eukeur mastikeun barang anu bakal dibawa engke. Waalaikumsalam. Hehe, sing semangat lombana. Muhun, doakeun abdi meh menang juara. Sip, ari ayeuna nuju naon? Abdi nuju nyiapkeun barang teras bade diajar. Salat teu acan. Atos. Oh, ari vitamin tos dieueut. Ari tuang Teu acan sih ari tuang mah.
Tuang hel sok bilih ke teu aya energi sareng teu tiasa mikir. Lamun teu tiasa mikir, seueur jawaban anu kosong sareng salah. Teras teu tiasa meunang. Lamun teu tiasa meunang, arurang bakal kecewa. Teras ke teu tiasa panggih sareng Pak Gubernur. Muhun atuh. Kaisukana kompetisi geus dimimitian. Geus 3 jam juminten pikeun ngerjakeun patarosan eta. Jeung kalayan tenang ngerjakeunna. Ruanganna ge teu ribut. Nepi ka akhirna waktuna beak, pangumuman nu meunang dibere nyahona isukan. Dinten eta seueur jalma dina media sosial ngahubungi juminten. Sigana mah aranjeunna ngarepkeun kuring janten juara. Mun kuring teu meunang, aranjeunna pasti bakal kecewa. Peuting eta ningali langit pinuh ku bintang. Ngobrol lila-lila netep salembar kertas nepi ka akhirna ngadenge ngaran juminten Siti Julianti. Henteu masalah juminten kengingin medali naon. Juminten teras ka hareup panggung. Perasaan haru aya dina hate juminten. Anjeunna meunang medali emas kalayan skor pangluhurna. Perjuanganna henteu sia-sia geus 2 tahun juminten diajar serius ngan kusabab eta. Sarerea surak gembira dina ucapan pangwilujeng kangge juminten. Balik ka imah juminten dibanggakeun ku jalma rea. Sarerea ngawilujengkeun juminten nu tos hasil meunangkeun juara jeung ngaharumkeun nami sakola jeung provinsi.